pokoknya. Itu mas ya. Warung. Warung. Tanya. Baik. Potong dua weh. Ayo mana sih? Jalan aja. Yuk. Gimana? Buhay. Buhay. Ayo. Tuh. Ayo, mati sih. Ayo. Mulai lah. Eh, saya di buaya. Nyawa lagi cek kalinya sih. Kunaon ya? Tah motorna ya. Tahu nih euy. Motorna ya pas Bangladesh. Assalamualaikum. Kan molor cai. Woi. Naon? Dangdang. Molor wae. Bingung tah mata. Edan. Gitar chip. Udah nya. Gitar mah. Gandengan, gandengan. Pas ada gitarnya. Naon deui atuh hirup sorangan tuh teh ho. Ini kita di stadion. Ngopi ini nyewe lah. Tinju kopi mah. Kita asup we soalna tuh. Beri rasana. Siap-siap. Kalau musik balik atuh gitu atuh goblok. Ayo bisa gitar ada. Saya undang doang. Geus mah peuri teh ieu. Kita musik aja deh. Tahu kopi ya? Ngopi-ngopi ge udang. Meni eta musik geus mah peuri kahirupan. Nah, ini kita di dia saat gitar sih, biasa anu gitar. Nya moal mungkin anu goib mah. Ini kopi, kopi, kopi. Siap, siap. Iya atuh gitu. Tuan rumahnya. Oh, ada lu mungkin esok jeung heula atuh. Jam berapa sih ya? Sore kayaknya. Ini sudah. Maksudnya aing beres. Nah, kan ge. Tuh, atuh mapung ge pos. Nah, tiis. Asa nu ngeueutan. Peranaan teu tiis. Peranaan teu nya tiis. Kali nu ngeueupan curi. Wah, ya di hirup sorangan. Keur mah geus peuri, dibere lagu kapeuri deui. Peuri naon peuri beuteung? Nyangut. Ayo naon ieu? Ya ngopi. Oh, orang tadi kereta nongkrong lamun boga naon euy. Untuk si Acip datang. Ke kamarana maksudna ngopi doang. Ngopinya sih dah. Rek curhat gitu. Ayo Yusa, situs-situs. Maksudna situs kumaha? Situs anyar ya. Nu keur rame nya enak nya. Oh iya. Situs itulah. Lalu maksudna kumaha situs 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 judi online teh ya. Judi online. Slot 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 slot. Siapa datang kanu keur rieut, rek diri rieut. Alusna, ay alus. Ih, kamari gimana wae gua tuh kan urang asli. Menang wae. Beneran. Ih, asli. Mana diri unggul asli di saya teh. Kumaha eta? Naon cara mainna? Cara mainna ngan ke praktikal. Urang saeutik lobana apalah nya. Heeh, maksudnya gitu. Biasa lah jogenya. Aja Kudu doang apa? kudu make duit naon teh? Ya make lah. Batur hayang duit itu modalan heula nya. Modal lu. Sugan teh gitu. Teu make duit atau kumaha? Uja lauk heula ngeunah. Siasa nu rek narima duit baseuh muja lauk. Asal rek belanja duitna bararaseuh. Makan nukur gacor teh naon tuh? Situs naon? Maksudnya di HP gitu. Heeh, di HP Google Google. Berbasis apa? Terus kumaha ieu urang mah? Beli sakola doang online teh enak. Oh, ieu kumaha maksudna? Oh, maksudna nyieun gitu nyieun. Heeh, daftar lah. Cari anu we itu judi online gitu. Pasti loba sih pilihanna. Oh, pilihanna. Oh, kok lain? Tah, heuh, baturan makan pas itu. Ah, oh. Menang wae. Kok sih ya? Heeh, menang wae. Tapi situ. Pas itu beda jauh. Terus ini kumaha? Ya angkat mobil gitu. Urang kudu masalah duitnya nan. Ya heeh, top up teh, top up. Isi dana, isi dana. Deposit. Arek. Teh loba dah duitnya nya. Minimal 50 ribu dah. Tah, lumayan tah. Alhamdulillah gitu ari duit mah teu kaleungitkeun. Aku sabari jeung modekeun 500 perak oge aya wae duit mah. Saha ngarek makan lagi? Cip, makan cip. Geus kan martabak. Ayo, ayo, ayo. Ayo, apa nyawa aturan ya? Tah, tah, tah. Siapa? Mereka belum diri Frustasi. Bungil serang. Wah, cak aing cip loba duit mah cip. Lamun aing eleh kumaha ye? Bisa pasti menang, asli. Menang pasti menang. Baturan urang kemarin menang. Ieu teh jeung sabulaneun. Kabuakeun lah, ira ada yang gandakeun duit. Buset, geus jelema samanea ye. Soalnya cerita-ceritana aralus wae, menang wae. 200.000 ye. Ye jeung sabulaneun ye. Heuh, hajeun, bisa. Heeh, tarik mangkat nama. Bisa ganda barang kali lipat itu. 4 juta mah ye. Eh, sok geus sedek mah. Suganan meureun. Cip ini cip. Makanya apa nelpon baturan? Nah, ayam mah ayam. Ayam mah. Nu boga saldo. Eh, Balik martabak lah. Geus balik lain martabak. Siap. Ye, nah jeung martabak. Oh, oh benar. Mantapnya. Kudu tuh boga. Untungnya si Acip tah. Ngumpulkeun. Pan nyaho aing di dieu wae. Langsung wae ka dieu padahal mah yang ngarokok mah. Dinya. Sehat euy. Teh nyaho. Nah, Teh nyaho. henteu. Atuh. Sudah dapat duit aing mah. Dompet jadi lima wae lah. Mata. Rame wae sih ngoncengna. Cip, tuh sepi euy. Seru, berarti ya. Kenapa? Jadi orang yang seru kieu. Oh, jadi dulu anak goleran aja nggak seru. Oh. Tapi ngojek mah nya. Nyaman deui aktivitas. Aya selain ojek itu sampingan ojek mah gitu. Cara wae dah. Jelema hirup. Arek cicing di imah wae. Moal mungkin. Nah, beureun duit. Bujang bisa wae capekna. Aya gawe mah nya. Karena ini tuyul. Urang kudu ngaprak. Karena gandong tuyul. Bener sih. Eta kumaha mainna? Kayak main itu. Akhirnya mah slot-slot gitu deh. Eh, benernya. 500 kita dana. Daftar lo daftar. Oh, Aya arah daftar dan ini dah. kita mau makan apa sih? Tapi kan cuma loba ya ATM ya. Ah, ya, dana umum di Bandung. Ya. Eh, Sok tanda we. Kalau jam segini. Kesempatan ada si Acip. Nah, jadi tah. Mana? Eta jadi eta dinya. Ieu, gula doang ieu mah. Hah? Gula. Aduh bener. Heeh. Jadi lah balik ieu. Bejaan si Acip coba we. Heeh. Semua apa? Heeh. Makasih ya. Udah telepon si Acip atuh. Sok. Titip kopi sekalian. Benar. Eta kumaha maksudna sih mainna? Mainna kumaha? Mainna nya main. Kocokan, kocokan. Ku urang sorangan apa aya gitu ku batur gitu. Untuk kurang dikocokan. Aya baturan baturan mana menang menang. Oh. Sejuta sih. Sapoe buat lagi sejuta. Di mana? Iya, di geus meuli martabak. Kalian kopina eueuh. Eh kopina eueuh sekalian. Beradus. Udah aing terek dagang meureun di dieu. Sarenceng apa mana goceng? Ya, sesa duit we intina mah. Oh, siap siap siap. Duitnya. Ayo. Tang asup pidanana. Kumaha? Tah. Kumaha? Nya eta heula tadi geus daftar kan? Geus. Geus. Tah eta asup deui ka ieu. Kan tadi teh ya. Biasa deposit di dieu tah. Sekarang deposit. Oh iya. Heeh. Tah asupkeun nominalna. Ya. Jeung etana kasalin tah tujuanna tujuanna salin. Geus kembali tinggal di submit. Dagoan mun ieu. Sok karana heula. Mahal. Ieu geus kabeh kumaha? Can, can ieu nya, can asup. Oh, ieu nol kene gini kan. Proses keneh. Proses. Ayo kita apa? Sebuah dagoan si Aceh. Anjing. Ya biasa ini. Naon tah? Ieu teh anu kapalang nyaan. Buset, jero euy. Mantap dia ada lagu deui. Dewasa kedah ngantosan kantenan mun lami hasrat hate ngagedur hoyong patarema dina soca sanaosa kice. Ieu hate nepuk rasa dabongan kapalangnya. Pondok kedet tibra kantenan ngimpen simpen sok hayang ngebatkeun lamunan anjeun sakitu entengna ngago tetep. mah anjeun rek ngagoda tuh geuning ku tega. Jero banget laguna nya. Eh, saya mah menghayati dieureunkeun. Curhat ya da yo. Pengalaman nih mah juga yo. Hate biasa. Kepalangnya ke saya kepalangnya euy. Aya ka deudeuh geus. Beres ah. Yang geus ah. Di ke bawah gitu lah. Keur menikmati aing dieureunkeun sia mah. Gampang aduh, ieu lapar soalnya ieu. Can datang kene martabak ieu aduh. Euy, dagoan atuh lah. Yang bari cek coba eta anu pican. Eh, bener ya. Bukan we. Ngejar mimpi itu orang lain. Aya asup ya 200. Geus asup. Heeh. Siap. Terus kumaha deui? Nah, tinggal ieu pencet eta. Oh, nah eta. Geus. Sekarang dia mah teh naon sih si kakek-kakek gitu dah. Oh iya. Olympus, Olympus naon mah. Iya. Heeh, Olympus. Klik eta. Main. Langsung mencet. Cek we. Loading lah. Baru nama batur mah. Baturan. Lain masalahna ieu. Duit ngan ngana ieu. Masih. Nah, urang nyaho dah kan rezeki mah. Di mana wae datangna. Suka we di dieu ieu. Mengenang. Terbang laris. Budak aing bela nu hujanan tah. Buset. Hujan. Tuh. Hujan. Oh, martabak eta. Tapi can salona. Geus, geus diasupkeun. Oh, geus asup. Kopi gula doang ternyata mah. Nalangsa. Tah Ji, eta aing ngarokna. Aduh euy. Bener-bener. Aya ngaranna ieu. Martabak rijal. Gimana sih dia meulina? Eh, sini jauh diambil. Depan apotek itu. Sini, sini. Yang udah lapar. Yang udah ada kari am. Gerebek euy mantep di sana. Kalau tukang mukbang mukbang dia. Wah, gemek rasana tuh. Bang kali huap oge. Mantep euy. Rokok gratis. Apa gratis, kopi gratis. Ya, dulu apa nama? Udah kan tebak angin. Mantep itu crispy-nya. Dan martabak. Ya kumaha ieu mulaina? Asup. Masuk lain kan lain. Tangan nu gede. Tunggu leutik langsung gede. Betna, betna, Oh, bet, karena bet. Percaya aja. Oh, iya wae cenah. Ieu duit duit ieu cenah. Bisa dia. Suka nanya. Sugan. Asli eta mah geus sugan deui. Buat minum martabak euy. Rijal. Ih, jadi kumaha ieu menang ieu? Tah, tah, tah gratisan. Gratisnya? Heeh. Pas ieu. Heeh. Wah, ini maksudnya. Urang rek gede langsung ya. Tah, tah. Tah, jadi. Jadi DJ, jadi DJ. Wong ieu nanti duitna gede euy. Apa langsung mana? Heuh nya. Tah, tah. Jadi di. Liwat euy. 55. Euy. Jadi tah. Wih. Wuih. Di. Masih doang. Kudu daguan. Jadi tah. Tah kalinya isinya mah gitu tah. Oh iya deh. Tah, tah. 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 Tuh. Oh, ih, ih. Ih, kumaha ieu? Raja, raja eta. Kumaha ieu mah kota? Set, asli. Kumaha eta? Anjing 25 euy kalina euy. Anjing pulsa. Anjing 5 juta anjing. 5 juta. Ya, cak aing naon? 200 ribu sih. Kebayang tuh. Modal 200 ribu. Ayak meureun. Ayak meureun. Aku nanya, aku nanya ya. Pasti dimenangkeun. Terus dia kumaha deui musiknya? Ke dicopot. Tarik, tarik kalau dah. Situasional. Ya cuma juta dan mimpi naon tadi hai. Kesare anjing. Heuh, martabak naik. Ya, sia-sia aing datang ka dieu teh jeung si Acip. Membawa berkah, membawa berkah. Membawa berkah. Anjir. Lah, Ih, biasa terus doang. Itu doang. Anjir 5 juta. 200 5 juta. Kumaha ieu? Kesan, kesan, kesan lah. Lu San. Terus kumaha langsung kumaha kan? Withdraw ya, naon carana teh withdraw ya? Withdraw. Withdraw, tarik. Pesta kita sekarang ini pokoknya ya. Situ tahu yuk. Punya hamster tuh sama. Oh. Kamu sih nya. Yes. Guys, tarik. Tarik kabeh. Wih, Set pesta tuh bos. Kemana? Hah? Kemana ya? Kemana bos? Coba ikutin. Biasa ya mah. Catet ngomong. Berubah. Manggil lagi bos enak. Oh, Oh ya, Dari tadi mah ya nanti kasusah terus kapuri. Aing datangan oge langsung lagu kapuri. Aing berubah jadi lagu bos. Bos. Pesta ya. Kemana bingung euy? Hubungannya 5 juta. Cater. Naon? Eta main di menang mun di maksudnya. Bisa wae. Tah. Buat mah menang tarik nyaciknya. Pemenang tadi di Depokeun deui. Terus kan orang Depon tong ieu. Ya, Terserah. terserah eta teh. Depokeun deui. Cepet. Cepatin ente alus tuh. Tadi kan modal 200, cepet nanti balangkeun deui. Aing mah kena kelebok. Pakai hiburan dulu. Lagu saya itu dengan lagu anak subi tanya. Mana bos? Kota. Bisa. Hei, pesta euy. Petakan. Ke Tegal we, biasa ke Tegal oge. Belagu ke kota eh. Bisa nyeblok ke kota. Kayaknya kita bisa kitunya. Enggak. Orang kayak naon gitu 200 jadi 5 juta gitu. Harus soalnya untuk Ya tadi datang dua aja cengar ya. Oh, oh, pasti aku duit 200 jadi 5 juta. Panon gasan ganjel. Ya guys, oke siap aja lah. ATW. Nya. Kurang saling datangnya. Tunggu yang celana doang sih aing mah. Kalau udah nganjuk. Jablay. Nah, jablay. Sepoe 1000 tadi ya, papalang. Pokoknya kita sekarang mah pesta ya. Mantap. Biarkan lagi martabak. Bos, bos. Is, mantap. Ke kopi kopi. Kata bos. Kata bos. Terus Hargaan nyari editannya. Tapi mah hoream aing suruh mah. Ya geus lah. Oh, ya kan uci. Ah ya. Saksi. Tah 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 tah. Teh. Sia-sia datang gitu. Ya geus. Rokok mah menang meureun bos urangnya. Apa lah? Ih, sia. Naon? Hayu. Mangkat ayeuna indit. Nya Nya heueuh. euy euy. Udah kopi tuh nya. Saragot euy. Yang geus ieu beakeun ku aing ye. Ieu gampang ieu mah gampang. Ayo bos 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 ayo bos. Aing lapar keneh. Beunah nya. Beunah nya. Ngeunah pisan lumayan. Ya di hareup aya da. Ka kaliwatan si Rijal, martabak Rijal. CKM tah seberang apotek Rido. Dinya. Nya aja aing mana itu lebokeun loba. Ya. Yang para loyang itu buat 5 juta nya. Ih, martabak telur anu rasa ieu.